Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-bashir wal nadhir alladhi tanfatihu bihi abwabul khairi wa tanqalibu bihi abwabul syarri wa ala alihi al-anhari wa ashabihi al-ahyari. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kamu suami-suami, kuring-kuring, bintang hormat, para bapak, para ibu, para jamaah, majelis taklim, nanti jami suami muda. Alhamdulillah, ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dina ayeuna urang masih kene dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala, masih kene dipasihan uswah ku Allah Subhanahu wa taala, anu mana uswah urang dimanfaatkeun sebaik-baikna pikeun kehadiran majelis ilmu anu mudah-mudahan ku hadirna urang dina ieu tempat dina raga kalangan ilmi sareng kawan sareng Quran sareng zikir ka Allah nan wae anu pagaduhan hajat urang sadayangan kanggo hajat duniawi atau nabi hajat ukhrawita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngijabah kana pangaksana urang sadayangan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kehilangan oge patang tenangna anu magaduhan penyawa lahir atau nabi batina, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sing enggal ngadamangkeun kana panyawana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Begituna anu magaduhan selamatan ya Allah. Utang-utangna baik utang kakakina, utang kakakna, ada nabi utang-utang anu sejenna. Mudah-mudahan jeung pasihan rezeki Allah Subhanahu wa taala sentiasa mayar utang-utangna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Makarim tangan. Wajar ijami ngagaduhan utangna didinya dan nabi makhluk sosial perlu pada pertolongan sesama. Tapi nanti tetap dapat dibayar karena utangna. Gitu ya. Para ibu, para bapak sadayana, dina waktos ayeuna simkuring bade macakeun salah sahiji makalah anu dinukil dina kitab Nasaihul Ibad, anu mana ieu makalah katapi di Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ayo menyebutkan bahwasana ieu makalah ieu cariosan teh di Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Saur anjeunna an-na'imun ari nikmat aya tegasna adamuha anu paling gede nikmat anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana teh
aya genep nikmat cenah. Aya genep nikmat anu dipasieun ku Allah ka urang ka hambana anu teu dipasihan ka umat-umat sejenna. Wabil khusus ieu nikmat ieu teh dipasikeun ku Allah khusus ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah aya cenah nikmat anu genep ieu teh anu pertama nyaeta al-Islam. Hiji urang dilahirkeun, diciptakeun, dikaluarkeun tina rahim ibu bapa urang sadayana dalam beragama Islam. Nyebatkeun bahwasana aya hiji golongan lamun urang teu ditalkin cenah syahadat deui dipayuneun ajeuna aya hiji golongan bahwasana nyebatkeun lamun urang teu ditalkin deui cenah lamun urang teu ditalkin deui maka agama Islam urang teh masih kena diragukeun jadi kudu dibeat deui. Lamun mangihan golongan anu kitu jauhan. Sabab lamun indung bapa urang geus Islam teu kudu syahadat deui. Ya. Indung bapa urang geus Islam kecuali indung bapa urang teh lain agama Islam. Makana tatkala budak hayang asup agama Islam kedah syahadat deui. Dipayuneun ulama kata Nabi dipayuneun MUI gitu nya. Dirubah agama urang dengan tadina non muslim jadi beragama muslim. Tah kitu nya. Tah ieu mah nikmat anu paling ageuna nyaeta tatkala urang dilahirkeun ku ibu urang nyaeta dilahirkeun dalam beragama Islam. Dia nikmat anu paling ageun. Nah begitu teh disebutkeun teh Islam turunan. Indung bapa urang Islam, aki urang Islam, ini urang Islam, buyut urang Islam, sadayana Islam. Gitu nya. Makana ieu teh kudu ucapkeun syukur alhamdulillah urang teu kudu mengucapkeun dua kalimat syahadat deui. Sabab tos ditalkin tatkala urang lahir di adanan ku bapa urang, gitu nya, dikenalkeun. Gitu nya sacan nguping kana cariosan-cariosan anu sejenna ku bapa urang di adanan heula. Dikenalkan saha Allah deh gitu nya. Kemudian saur dina kitab Takrib akan Nabi Fathul Qarib orang anu beragama Islam ya tatkala menyembelih hewan anu dihalalkeun munggu agama itu teu kudu ngucapkeun bismillah deui lamun urang geus agama Islam. Akan tetapi disunnahkeun tatkala meujit hewan teh kudu nyebatkeun asma Allah. Bismillahi Allah Akbar. Misalkeun di dieu apakah boleh cenah meujit hayang ku istri? Ya boleh teu naon. Aya luas mah kitu nya meujit hayang teh aya bapana cenah urang cenah meujit. Bade ngucapkeun bismillah oge teu naon, bade teu ngucapkeun oge teu naon. Da sabab urang geus beragama Islam. Jadi diwajibkeun ngucapkeun asma Allah tatkala meujit hewan teh pikeun jalma anu lain beragama Islam. Gitu. Jeung deui kudu beragama Islam sebelum ngucapkeun asma Allah dina meujit hayang oge. Nah, kemudian anu kadua nikmat anu kadua anu dipasieun ku Allah ka urang nyaeta Al-Quran. Al-Quran adalah kitab suci anu dilungsurkeun ku Allah melalui malaikat Jibril alaihi salam kemudian diwahyukeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana diturunkeunana teh 23 tahun. Itu Al-Quran. Sedangkan aya 104 kitab suci anu diturunkeun ku Allah ka langit dunya kabehanana teh lungsurna teh ngagebluk sakaligus. Jadi sabuku we langsung gitu nya.
iwal ti Al-Quran turuna di cicilan dan nurutkeun keayaan. Jadi tatkala aya kejadian kan Nabi Muhammad langsung Allah nurutkeun kana ayat Al-Quran. Begitupun ia Al-Quran walaupun usiana entos melebihi 1442 tahun di Al-Quran, tapi ia Al-Quran namina kitab suci mahina sagala zaman. Jadi teu kudu deui direvisi atau tapi di amandemen. Wah cenah ieu teh sesuai cenah jeung zaman ayeuna ieu Al-Quran teh teu kudu gitu nya. Teu kudu direvisi deui baca Al-Quran. Bahkan saur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala urang baca Al-Quran satu huruf maka Allah bakal masihan kaetaan bacana 10 kasayan. Jeung deui eta Al-Quran bakal nyafaatan pikeun jalma anu macana. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran saanjana eta Al-Quran ke di poe kiamat bakal datang ka urang nyafaatan. Jeung deui nu namina syafaatul Quran boborahan ke di yaumil kiamat tatkala urang dimasukkeun kana liang lahat tempat anu terakhir di alam dunia menuju kana akhirat teh nyata liang lahat. Ari liang lahat teh ukuranna teh 50 kali 30 panjangnya sesuai panjang urang. Anu di mana-mana tatkala kuburan teh dicoak saeutik nah eta teh namina liang lahat. Lamun liang kuburnya teh ukuranna 2 kali 1 meter. Eta liang kubur, lamun liang lahat mah dicoak saeutik. Anu ditempelkeun jasad urang ke arah kiblat eta namina liang lahat. Kan tempat urang teh sakitu-kitu nah kitu. Aduh sakumaha imahna ge tanahna sakumaha luas lagi anggur dan tempat gitu-gitu lah. Gitu nya. Taya Al-Quran bakal ngabantos pertarosan malaikat munkar jeung nakir. Gitu nya. Satu bakal mantosan Al-Quran. Modelkeun urang wawu jeung kapolsek misalkeun nya. Urang wawu jeung kapolsek atanapi urang wawu jeung kapolri kepala kepolisian Republik Indonesia. Urang ngilu sareng anjeunna kamana wae anjeunna indit gitu nuturkeun we anjeunna gitu. Asup ka Kapolda urang bakal dihormat, tapi dihormatnya lain gara-gara urang karena urang ngilu jeung kapolri. Urang ngilu jeung bupati indit kamana wae pasti dipika hormat. Sabab naon? Da ngahormat ka bupatina. Ku kituna tatkala urang masuk dina liang lahat, masuk kana alam-alam barzah, datang 2 malaikat munkar jeung nakir anu bakal ngajawab teh pertarosan malaikat munkar jeung nakir teh lain urang, tapi Al-Qur'an anu dibaca urang. Man rabbuka saha pangeran anjeun Allah. Urang mah mau bisa ngajawab Allah. Da sabar urang mah geus eleh. Kunaon lain ketuhanan yang Maha Esa tapi keuangan yang Maha Kuasa. Sapangeran anjeun duit. Lamun teu duit teh emang duit lamun teu aya uang itu bukan segalanya, tapi lamun teu aya uang itu hidup terasa mati. Eta jeung jalma anu teu boga duit. Kitu nya. Hese lamun ngajawab urang pertarosan malaikat munkar jeung nakir lamun teu aya bantosan dina Al-Qur'an. Makana ieu Al-Qur'an pek baca walaupun urang teu bisa macana, pek belajar walaupun urang kabeakeun waktu umur urang. Sabab jalma nu maca Al-Qur'an walaupun hese maka bakal dibere 2 pahala. Kahiji pahala macana, kadua pahala sungguh-sungguh macana. Walaupun salah oge teu naon. Gitu. Pek baca Al-Qur'an. Jeung deui hadiah ka mayit nyata kirimkeun Al-Fatihah. Sami Al-Fatihah anu dikirimkeun ka orang tua urang
anu dihadiahkeun ka nu maot eta bakal nepi jeung bakal nolongan ka ahli kubur. Tapi aya anu bakal ai Al-Qur'an mah bakal nanti ngabantos pertanyaan malaikat mungkar jeung nakir, tetapi aya deui aya anu bakal ngahijab kana siksa kubur nyaeta wakaf. Wakaf sareng sedekah eta bakal ngahijab kana siksa kubur ka kedua orang tua urang. Nu kamari teh geuningan aya wakaf Al-Qur'an. Kemudian Al-Qur'an eta teh dibaca kuno macana. Si itu menang pahala, urang ge sami menang pahala. Urang boga tanah wakafkeun ka pasantren, pasantren eta pake ngaji. Selama pasantren eta teh hirup, maka selama itu pula pahala urang bakal ngalir. Acan ada orang masih kena hidup wakafkeun we ka atas nama orang tua urang. Maka tatkala dibayar wakaf di atas nama orang tua urang langsung dihijab ku Allah, diberhentikan siksa kuburna ka orang tua urang. Aya hiji hadis bahwasana nerangkeun engke urang bakal ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir teh, aya jalma nu ditaros, aya jalma nu moal ditaros. Anu moal ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir teh nu pertama ruhna para nabi jeung para rasul, itu moal ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir. Nu kadua anu moal ditaros teh nyaeta orang kafir. Orang kafir engke lamun geus maot moal ditanya ku malaikat mungkar jeung nakir, naonan nanya anu jalma teu beriman. Langsung we kebruskeun. Gitu deh. Modelkeun urang nanya ka jalma anu teu gawe, "Man boga duit teu? Deuk mah boga duit teu gawe teu?" Ada kumaha ada ngajawab apa Allah pangeran urang tapi manehna teu beriman ka Allah. Jadi moal mungkin ditaros eta jalma orang kafir. Eta dua golongan anu moal ditaros. Anu bakal ditaros ge sami aya dua golongan. Anu pertama orang mukmin. Orang mukmin bakal ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir ti mimiti sahabat, tabi'in atau tabi'in, para ulama, urang-urang anu ayeuna nu hadir di pangaosan sami bakal kaalaman ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir. Nu kadua nu bakal ditaros nyaeta orang-orang munafik. Orang munafik teh kumaha? Ciri-ciri orang munafik di mana-mana idza hadasa kadzaba, di mana-mana anjeun nyarios pasti berbohong. Dan sabab kebohongan udah menjadi kebiasaan nanti untuk dirina gitu deh. Lamun nyarios teu aya ngabohongan teh satu etis cenah. Mantap, lamun jalma anu tabiatna geus watakna tukang ngabohong we tuluy. Nu kadua disebut jalma nu munafik teh tatkala berjanji dia khianat. Gitu nya, khianat teh. Dibere amanat, Bu, namun artos ke isuk dibayar. Isukna teu dibayar. Khianat. Ya, isuk cole we. Teu dibayar anggar we. Tuluy deui di mana-mana dibere amanat anjeunna ge sami tidak adil. Aya jalma dijadikeun pamimpin teu adil. Eta jalma munafik. Sabaraha hari cenah bakal ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir teh, lamun orang mukmin bakal ditaros ku Allah melalui malaikat mungkar jeung nakir teh 7 hari. Innal mu'mina yuqtanu fi qabrihi sab'ati ayamin. 7 poe orang iman bakal ditaros ku Allah melalui malaikat mungkar jeung nakir di alam kubur teh 7 hari. 7 hari nanti ditu jeung di urang beda. Mantakna sok aya tahlilan, kahiji, kadua, katilu, dipikeun ka 7, aya deui 40 nya. Aya deui 100, aya deui nyewu, lamun di Jawa mah nyewu itu 1000 hari. Aya deui haul setahun sekali. Ta ieu teh lain adat orang Hindu. Aya rencangan simpuring kan kaptos diuit anu jurusanana perbandingan agama. Naros ke orang Hindu. Orang Hindu kan ari anjeun
lamun tatkala ieu mah sok tahlilan seseurian. Di mana cara tahlilan dan teu tahlilan. Nah, gitu. Bukan tahlilan gitu. Seseurian anjeunna ge urang anu maot dikubur, ke lain kubur datang ngeduruk anjeunna mah gitu nya. Jeung tayat tahlilan. Jadi tahlilan bukan tradisi agama Hindu, itu tradisi agama Islam. Menurut hadis Nabi, 7 hari cenah orang Islam bakal ditaros. 1 hari di alam kubur itu sarang 500 tahun hidup di alam dunia. Di kamar teh gini nya bulan kamar abi nyarioskeun aya jalma anu dikubur gini nya nu mawa kampak tuluy ditaros gara-gara hiji kampak. 500 tahun sehari nate, lamun sehari aya 24 jam. Berarti 1 jam di alam kubur itu sama dengan 22 tahun. Hidup di alam dunia. 22 tahun cenah ditaruh ke dalam kubur. Gitu ya. Eta sajam 22 tahun. Lamun sadetik sabaraha? Di alam kuburna. Lamun sadetik sami sareng 24 hari di alam dunia. 1 detikna di alam kubur teh. Lamun di akhirat yang 48 hari. Lamun di akhirat mah 1 harina sami sareng 1000 tahun. Gitu ya. Lamun di akhirat apa? Ieu di alam kubur, lamun jalmi salamet hirup di alam kubur nangke di akhirat bakal salamet. Tapi lamun jalmi tatkala ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir di alam kuburna teu salamet, maka kali itu lagi bakal ribu. Leuwih ribu. Di pos awal ge geus teu bisa ngajawab, komo di pos kadua. Komo di pos ka-7 gitu nya, komo di pos anu selanjutnya gitu nya. 50.000 tahun ke urang di akhirat teh. 50.000 tahun panjang. Cacak di liang lahat di alam barzakh geus 500 tahun sapoena. Lamun ayeuna orang mukmin bakal ditaruh 7 hari ya. 500 kali 7 sabaraha? 3.500 tahun. Itu orang yang beriman bu. Lamun orang munafik sabaraha cenah bakal ditaruh 40 hari. Lebih lama. 40 hari orang anu munafik bakal ditaros ku malaikat mungkar jeung nakir teh 40 hari dikali 500 tahun sabaraha? 20.000 tahun. Rami ini kan. Jadi walaupun ibu bapak ibu tos kantunkeun sabaraha puluh tahun lebih kaya lagi mungkin kacan beres pertarosan. Mantap bantuan ku wakaf. Mantap bantuan ku kirim Al-Fatihah. Bantuan dan sabab batu mah bisa bantuan kecuali budak nasorana. Nah itu deh, mantap orang boga budak teh kudu bisa ngaji. Lamun teu bisa ngaji deuk saha atuh? Da tetangga mah tahlilan nepi ka poe 7 unggul. Ya. Eta ge lamun aya duitna. Lamun aya duitna mah deuk saha tulunganana gitu. Lamun boga tanah anak teh ditakdirkeun jadikeun ku Allah jalma nu beunghar, sesakeun tanah sabeunting. Saeutik sajengkal ge teh sakumaha kan. Deuk sabaraha tuh Bang? Pikeun atas nama orang tua urang. Teu mampu Al-Qur'an pikeun 100.000. Geus Al-Qur'an kasihkeun, wakafkeun ka pasantren sami. Gitu nya. Atas nama orang tua urang. Bae teh bakal bantuan. Karunya orang tua urang lebih kaya lagi mungkin tacan beres. Orang mukmin ge 7 hari dikali 500 tahun 3.500. Karek sabaraha puluh tahun urang ditinggalkeun ku orang tua urang. Mantapna geuning anya lamun urang mimpi teh urang tidur geuning anya tidur teh sajam tapi asa lami. Eta tah di alam mimpi ge geus kitu waktuna berbeda. Waktu di alam mimpi jeung waktu di alam dunia itu beda. Gitu nya. Pernah teu ngalaman karek ngaliep sageudeuh mimpi teh asa sok amanah gitu. Padahal sageudeuh. Gitu. Eta nikmat anu kadua nyaeta ditulurkeunna Al-Qur'an. Nu katilu nyaeta diturunkeunana dilahirkeunana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang diturunkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka langit dunya nyaeta ka alam bumi. Urang ditakdirkeun jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ieu nikmat anu paling agung nu paling ageng teu aya nikmat deui kecuali diturunkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sabab naon? Moal aya Al-Qur'an lamun teu aya Nabi Muhammad. Moal aya malam Lailatul Qadar lamun teu aya malam Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saur Abuya Sayyid Alwi Al-Maliki Al-Hasani nyebatkeun leuwih agung mana, leuwih gede mana cenah derajatna malam Lailatul Qadar jeung malam Maulidin Nabi. Yang gede kene malam Maulidin Nabi. Itunya malam dilahirkeun Nabi Muhammad itu lebih agung daripada malam Lailatul Qadar. Hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkeun ka urang sadayana teh supaya naon? Supaya urang bisa apal wawu ka Nabi Muhammad, wawu ka agama Islam, wawu kana syariat Nabi Muhammad. Aya deui bahwasana nyebutkeun Nabi Muhammad teh bukan nabi terakhir, nyaeta aya deui agama Ahmadiyah. Ade katipunya Ahmadiyah ngaranna mah Ahmadiyah Ahmad, tetapi ajaranana menyimpang dari agama Islam. Agama Ahmadiyah itu meyakini aya nabi setelah Nabi Muhammad, yaitu Mirza Ghulam Ahmad anu lahir di India. Salat mah salat, Jumatan mah Jumatan, Al-Qur'an mah beda jeung Al-Qur'an urang. Gitu nya. Ahmad dia gitu. Eta ti mimiti lahir Mirza Ghulam Ahmad diyakini itu tuh adalah nabi terakhir setelah Nabi Muhammad. Eta gelo. Tahu urang ulah meyakini, urang mah pancet keyakinan bahwasana Nabi Muhammad adalah nabi terakhir. Tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Lamun saja Nabi Muhammad adalah nabi belum terakhir, maka saja Sayyid Ibrahim, Sayyid Abdullah, Sayyid Abdul Qasim, gitunya Sayyidina Qasim, putra-putra Nabi Muhammad pasti akan hidup nebikin kayeuna. Makana putra-putra Nabi Muhammad teh sadayana teh aya 7 Bu. 3 pamegat 4 perempuan. Nu pamegat ieu ku Allah dimaotkeun saancan usiana menginjak usia anu baleg. Umur 2 tahun tos dicabut nyawana ku Allah. Sabab sieun gitunya. Sabab teu aya deui nabi setelah Nabi Muhammad. Bisi diyakini bahwasana aya nabi setelah Nabi Muhammad dimaotkeun. Atuh cenah eta kumaha aya durian nabi? Durian Nabi Muhammad disebut dengan habaib. Itu lahir daripada keturunan Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah Zahra. Ti perempuan nasabna. Sadaya nasab itu nyambung ka babana iwal nasab ti Siti Fatimah Zahra nyambung sanadna ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamari urang muludan cenanya jalma nu muludan mah atoh. Itunya muludan pertama di rumah ieu. Aya muludan lamun di Cirebon mah 2 bidaya muludan arba'in. Maulid Nabi teh 40 hari berturut-turut. Misalkan dia aya jamaah 40. Hari pertama muludan di ieu, hari kedua di muludan ibu ieu. Manaon wae cenah muludannya baca Al-Qur'an kitu we. Muludan di dia muludan. Tapi kan 40 hari muludanana disebut we Maulid arba'in. 40 hari itu berturut-turut gitu ya. Dan namina Maulid Nabi itu bukan hanya digelar 1 tahun sekali. Bahkan Nabi Muhammad SAW itu puasa setiap hari Senin memperingati kelahiran anjeunna. Nabi Muhammad puasa setiap hari Senin. Jadi setiap hari Senin anjeunna ngarayakeun Maulid Nabi. Ngarayakeun hari kelahiranana setiap hari Senin. Makanan Maulid Nabi itu bukan hanya bulan Rabiul Awal. Ada bulan Rabiul Awal ada bulan nanti Rabiul Tsani, ada bulan Rajab, ada judul dina spanduk tetap Maulid Akbar teu nanaon. Gitu nya. Walaupun tos lewat bulan Maulid, ada kayakeun Maulid jeung Nabi mah kalewat teu nanaon pek kayakeun Maulid gitu. Sabab nikmat anu paling agung teh nyaeta nu katilu diturunkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana ya aya doa anu biasa kurang apal mungkin ayeuna teh nyata raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wal hukma wa bil mu'minina ihwana. Eta teh diaos saberes pada salat eta teh
mantosan pertarosan malaikat munkar jeung nakir. Dan ditaruh teh 5 eta. Saha pangeran raditu billahi rabbal, lamun bisa ngajawab Allah teh pangeran, abdi wabil islami dina, Islam agama abdi, wabi Muhammadin nabiyya wa rasula, jeung Nabi Muhammad teh nabi abdi sadayana, wabil Qur'ani imama wal hukma, jeung Al-Qur'an teh kitab suci urang gitu nya. Nu kalima nu terakhir, wabil mukminina ikhwana, orang-orang mukmin teh saudara-saudari urang sadaya. Dulu urang sadayana teh nyaeta saudara seiman anu ngucapkeun 2 kalimat syahadat. Gitu. Tuluy anu kasabaraha nu kaopat, wal afiyatu. Nu kaopat nyaeta urang dibere kesehatan ku Allah. Nikmat sami. Makanya lamun diberi kesehatan ku Allah manfaatkan sebaik-baiknya. Sabab lamun diberi gering maripu di sana. Gitu ya. Da moal karasa nikmat sehat lamun urang teu dipasihan gering. Urang mah diberi gering 3 poe teh waduh ngarasulana teh. Padahal cuma 3 poe dina satahun. Gitu ya. Lamun teu gering-gering mah disebut Firaun kenal. Firaun teu gering-gering kana ya Allah sehatkeun badan Nabi ulah gitu. Tapi teu naon disehatin oge. Tapi tetep aya waktuna urang dibere gering. Firaun eta teu dibere gering. Sehat we salama-lamana. Makana Firaun sifatna sombong, merasa dirina teh sebagai Tuhan. Bahkan nantang ka Nabi Musa dina Al-Qur'an, bangun piramid, urang mah hayang ningali Pangeran Musa teh jiga kumaha, Tuhan Musa teh jiga kumaha, matakna dibangun piramid. Jadi piramid itu bukan makam sebenarnya, tapi dibuat di tanah liat anu dibakar kemudian ditumpuk-tumpuk. Eta teh pikeun Firaun pikeun manjat ka luhur deuk ningali Allah. Nangtang tak gitu eta Firaun saking sombongnya. Tapi tetap ditenggelamkeun ku Allah gitu nya di laut. Aya deui Abraha anu ngaduruk Ibrahim, anu ngaduruk Nabi Ibrahim, Raja Abraha. Gitu nya. Anu ngaduruk Nabi Ibrahim eta dibere gering naon? Gering teh gara-gara laleur asup kana irungna, asup kana otakna maot. Gitu. Bisa gitu laleur asup kana irung bisa. Kamari abi nyaina di YouTube aya seorang anak kecil anu hidungna teh mimisan dulu, ternyata pas dikorek-korek ku dokter aya nanti aya ular kawat ini nya. Hirup we dina irung teh. Mimisan we tuluy mata lamun jalmi anu mimisan pariksakeun bisa aya hewan di dalam irungna gitu. Sebab Raja Abraha ge maot gara-gara laleur anu asup kana irung. Lalu asup kana irung dilatungan dina otak maot. Gitu nya. Kemudian anu kalimat wasatru ayasatrul uyubi. Nu kalimat nyaeta urang ditutupan aib urang ku Allah. Ditutupan aib urang ku Allah. Ieu umat Nabi Muhammad ya. Khusus ngalakukeun dosa bertalanjang tapi Allah tetap tutupan. Ngalakukeun dosa sabaraha ribu kali tapi Allah tetap Mahampura. Tapi lamun umat cancan Nabi Muhammad eta lamun ngalakukeun dosa sakali langsung disiksa dina harita keneh. Gitu ya. Ingat kaum Nabi Lut anu suka sesama jenis lalaki resepna ka lalaki, awewe resepna ka awewe deui, eta langsung diturunkeun ku Allah, datangkeun malaikat Jibril langsung dicokot eta tanuna dibalikeun ka luhur. Langsung disiksa. Hayu urang mah teu ngalakukeun dosa 1000 kali 2000 kali tetap dihampura dosana ku Allah lamun tobat. Ngalakukeun dosa tengah puting ditalanjang oge tetap ditutupan aibna ku Allah. Gitu ya. Kemudian lamun ada tobat teu kudu ka Mekah, beda jeung Nabi Adam. Nabi Adam ngalakukeun hiji kasalahan, tetapi piwarang tobat ku Allah di mana di Mekah. Ayo urang mah tobatna di dieu teu kudu ka Mekah. Gitu nya. Ada tobat di bumi ge masing-masing boleh. Ada tobat hadiran majelis zikir boleh. Matakna aya nu naros ya. Kena naon cenanya lamun urang salat tara khusyuk. Tapi lamun sakirana ngahadiran majelis ilmu, majelis zikir, eta urang teh sok khusyuk cenah.
ai salat sorangan tara khusyuk. Jawabanna lamun salatna urang nyungkeun rahmat ka Allah. Tapi lamun majelis zikir, majelis ilmu, Allah langsung nurunkeun rahmat. Gitu ya. Sami sareng air mancur, lamun urang mancerkeun cai sakumat tarikna ka luhur tetep aya batesna. Tapi lamun ngucurkeun cai ti luhur ka handap, itu sadayana anu dihandap pasti kabagean. Makana lamun salat tara khusyuk usahakeun hadir dina majelis ilmu. Usahakeun hadir dina majelis zikir, hate urang bakal dicas deui pikeun khusyuk ka pangeran. Gitu ya. Nu kalimatna ditutupan aib urang ku Allah. Anu kagenep nyaeta nikmat anu paling gede teh nyaeta naon? Wa ginna ninnas. Urang dibeungharkeun tina urusan dunya ku Allah Subhanahu wa taala di hadapan manusia anu sejena. Urang lamun hayang hirup ulah ningali ka luhur tapi kudu ningali ka handap. Lamun hayang ngucapkeun syukur. Gitu ya. Urang ulah sok ningali ka luhur cenah tetangga boga mobil urang iraha boga mobil ulah ningali ka luhur. Ningali mah kudu ka handap. Urang ayeuna masih kena di pasien tiasa tuang, batur mah can mungkin tiasa tuang. Urang mah masih kena di pasien rezeki tiasa berbagi, batur mah can tangtu tiasa berbagi. Urang ayeuna pasien rezeki tiasa sodako, batur mah can tangtu sodako. Urang masih kena tiasa ngagaduhan naon? Uang atau napi tanah biasa diwakafkeun pikeun atas nama orang tua. Batur mah can tangtu. Jadi ningali mah kudu ka handap. Da ieu dibeungharkeun ku Allah di hadapan manusia anu sejena itu adalah kenikmatan anu paling agung. Anu kagenep anu tapi kenikmatan ieu teh anu terakhir. Makana lamun jalma hayang beunghar usaha dulu lain ku usaha beungharna. Sabarakali abi nyarita hayang beunghar jalma muka warung 24 jam cenah hayang payu. Lamun kitu mah tuh warung kopi paling payu, paling beunghar hirupna. Hayang beunghar cenah kudu sakola S3 nepikeun ka jadi dokter. Aya jalma nu jadi dokter nepikeun ka ayeuna sangsara wae aya. Dan jadi budak mah teu kudu S1, S2, S3 jadi pinter teu kudu. Sabab zaman ayeuna mah loba teuing S3 jadi beku gitu nya. Beku otakna teh. S1, S2 loba teuing S jadi beku. Kamari aya berita viral Ibu Sarinah anu dibuang ku 3 anakna ka panti jompo. Alasanna teh nulis ka panti jompo eta teh alasanna sibuk. Gara-gara orang tuana teh kitu mentingkeun sakola tanpa agama. Anu kahiji, anu kadua, anu katilu sibuk cenah sadayana. Nu katilu nu paling terakhir cenah alasanna cicing di mertua. Eta dipijeun kolotna ka panti jompo. Tuluy amanat ka panti jompo teh. Lamun geus maot cenah sok uruskeun jenazahna. Tanda bikin ka kitu nami ceun ka kolot. Naudzubillah min dzalik. Urang hayang teh kitu. Amit-amit da punya. Bayangkeun eta takdir kitu Ibu Sarinah nimpa ka urang. Urang dipijeun ku kolot urang. Nanti ku budak urang ka panti jompo. Gitu. Abdi waktu harita di pasantren ge asa ngarasa kumaha asa dipijeun. Gitunya di pasantren tapi da lain mijeun dididik gitu nya. Padahal jalma ditunya ziarah ka ditu ka dieu neangan keramat para wali tapi mohonkeun keramat nu aya di imahna. Keramat nu paling aman teh nyaeta naon? Urang ngagaduhan, masih kene ngagaduhan ibu urang. Urang masih kene ngagaduhan bapak urang. Matangna Buya Yahya anu di Al-Bajat Cirebon anu mempunyai cabang pesantren lebih dari 30 pesantren. Itu ibuna dicatat ku anjeunna kedua anak walaupun ada anak perempuan tapi saur anjeunna ieu jimat ulah di kamana-mana ke nepikeun ka ayeuna kitu nya cicing sareng puterana nya teh Buya kamari tos ngantunkeun ibuna tinggal bapakna eta bapakna ge sami tawadu tiap kali Buya ngaos hadir di payung-payungan eta orang tua baheula budak urang nganter ke pasantren ayeuna ngahadiran majelis ilmu anu dipimpin ku budakna. Jarang orang tua anu memiliki anakna anu soleh menelantarkan orang tuanya.
Ayo kebenghara anu paling sugi urang mempunyai anak anu soleh. Hayang teu mempunyai anak soleh. Ya orang tua kudu soleh heula. Gitu nya. Urang lamun orang tua urang teu soleh, urang jadi kolot teu soleh, teu wawuh kana ilmu agama, kumaha deui urang bisa nitipkeun budak urang jadi ilmu agama, anu pandai agama. Orang tua lagi teu ahli agama. Jadi saha jalmi anu hayang jadi mempunyai anak anu soleh nyata kudu urang ahli agama heula kolot. Mustahil ya kolot anu pandai agama, anu teu pandai agama nitipkeun ka budakna ka pangajian, mustahil. Atau bener budakna kita sekolah tuluy S1 S2 S3 gitu nya nepikeun ka bekuna eta budak lamun geus sibuk kitu teh ditelantarkeun orang tuana dititipkeun ka panti jompo diurus ku budakna amit-amit nya ulah sampaikeun jiga kitu abdi nepikeun ka ieu lamun ninggalikan rezeki abdi tahadus binikmat kapungkur dipasantrenkeun ku ibu Ardi sareng bapak Ardi di Arkom 6 tahun nepikeun ka 11 tahun sadayana nya kuliah nepikeun ka abdi putra pertama nepikeun ka kamari putra nu bungsu sadayana kuliah sami kuliah sadayana masantren di Arkom ti mimiti abdi di ka bungsu sami sadayana di Arkom masantrenna tapi sugan eta orang tua abdi kepisah sareng budakna nepikeun ka ayeuna teu abdi masih kene tiasa ningali ibu abdi malihan bu lamun ningali kana rezeki anu dipasieun ku Allah ka abdi nya bu nya rezeki abdi sareng barudak itu sehari itu 100.000 lamun ayeuna dikali sabulan sabaraha 3 juta abdi ngiringan arisan tiap tahun nya bu nya tiap nanti tiap Idul Adha nanti Idul Fitri eta sok nampi arisan abdi ngiringan arisan da abdi mikiran da masih kene ngontrak irungna lamun ngadadak ngahasilkeun duit setahun 25 juta pikeun bayar kontrakan di mana? Abdi ngiringan arisan sehari 100.000 gitu. Sami sehari 100.000. Berarti sabaraha? 200.000 sehari. 200.000 sehari kali 30 6 juta sehari. Itu belum jajan budak gitu. Meser pampers karitu. Terus lamun aya pangabutuh ka mana-mana nu ngadadak. Alhamdulillah. Ayeuna cuma ngajar ngaji. Artosna Allah ngadatangkeun gitu nya. Ngadatangkeun konsumen supaya meser. Atuh mah cuma nyadiakeun naon? Jalan rezeki, nyadiakeun alat pemancing rezeki, Allah ngagiringkeun. Modelkeun anu museup punya. Urang hayang menang laut ieu. Jadi kabalong ngajarkeun da mungkin laut datang sorangan. Teu orang udah pusat dia kecing, jadi payunan balok. Eta lauk mau mungkin datang ke orang sorangan, tapi kudu sadiakeun pamancingna, umpana. Nyata bingan nyadiakeun, namina Allah masih jalankan. Nanti kabi, walaupun abi kuliah jurusan hukum, tapi Allah masih kabi ilmu. Naon ngadisen acu segala rupi. Eta jalan ilmu, jalan rezekinya. Dina naos. Matakna nya bu, orang anu kunclung dina bidang ilmu agama ulah sieun kana rezeki. Orang kafir masih kana dibere rezeki, komodi orang anu beriman. Leuwih-leuwih gitu. Nah gitu nya Bu, eta genep kanikmatan ieu teh anu kurang tanpa disadari. Anu pertama Islam, kadua Al-Qur'an, anu katilu dibere kesehatan, anu kaopat anu kaopat diberi kesehatan, anu kalima ditutupan aib urang ku Allah, anu kagenep urang dibeungharkeun di hadapan manusia. Ibu hayang teu dipasieun rezeki anu gampang? Yo. Lamun urang useup nya punya. Apakah eta nu mancing asal-asalan umpana teu? Acan asal-asalan make cacing gitu. Eta aya nu make endog teh nya punya, make kroto. Tulul make naon anu sejena gitu nya. Sabab naon? Da boga ilmu lah. Gitu. Beda tuh. Jalmi anu museup ku cacing unggul jeung jalmi anu ngucep jeung umpan anu khusus diracikna itu beda hasilna. Makana jalan rezeki jalmi anu sok salat, anu inget ka pangeran jeung jalmi anu tara salat, itu rezekina berbeda. Gitu.
Emang pasien diri kita tetap pasien diri Allah, tapi berbeda hasilnya. Aya deui wiridan-wiridan anu pasihan anu dikarang ku para ulama kemudian orang diamalkeun itu sami berbeda we. Resepna berbeda. Di mana-mana resepna berbeda maka hasilnya ge berbeda. Ya ibu-ibu nya Bu. Ku abdi dibere resep misalkeun piwarang ngadamel sambel. Sambel teh namuna teh cengeng, tarasi, uyah, gula. Sok sadayana di dieu ngadamel nanti sambel sadayana. Tapi pas diasahan beda-beda hasilnya. Nah, beda-beda, beda leungeunna. Beda rasana. Eta sakitu sami gitu nya. Sami bahan bakuna, urangnya sami. Urang manusia jeung orang kafir sami. Manusia itu manusia, urang manusia, tapi beda hasilna. Ya punya. Beda racikanna, beda ulekanana. Beda leungeunna teh. Leungeunna lamun ahli zikir beda atuh hasilna ge. Gitu nya. Anu ahli zikir mah berbeda Bu. Mantap kula lepas dina majelis ilmu, kula lepas dina majelis zikir. Nabi ngomongkeun ka sadayana, lamun milih hayang diampalkeun rezekina, aya ijazah khusus nyabunya. Abi dibuka untuk umum kamari teh nya ijazah zikir i'anatul ikhwan. Abi atos nyarios ka guru bahwasana anjeunna bari ka dieu engke dijajahkeun secara khusus, tapi abdi kedah berjamaah heula sareng para jamaah nu aya di dieu ke lamun tos sia anjeunna pasti ka dieu. Berkawis masalah Maulid Nabi ke di Jambi Sabil Huda ke digelar ke bulan Desember. Abi nyiapkeun para mubaligna di para guru-guru abdi gitu nya nyungkeun waktosna gitu ka para guru-guru aya nu 1000 sadayana da namina kiai da 1000. Teu bae abi mah da teu maksakeun diri kewe. Masih kena seueur kan Maulid Nabi di Batur. Ke di Masjid Jami Sabilul mah terakhir we. Terakhir jeung deui lamun bari ngiringan zikir khusus dikeun ngobatan nu kamari teh nyadiakeun cai gitu nya. Anu mampu nyanak cai nyanak cai masing-masing di bumi. Anu teu mampu tinggal mesel di warung gitu nya. Beragi 2.500 meser aqua sabotol meser dadoana mah gratis. Meser di warung hadir, mangga hadir setiap malam Senin. Setiap malam Senin abdi barudak sareng para orang tua santri hadir setiap malam Senin di dieu. Mantapna bilih kagandengan gitu. Di mana inspektor kaluarkeun abdi kitu sengaja ngumumkeun setiap malam Senin aya zikir khusus, zikir sagala-galana ieu gitu nya. Acan abdi teh tos ngiringan kana toriko, entah itu toriko Tijani, entah toriko Qadiriyah wa Naqsabandiyah, apakah boleh ikutan? Ya boleh-boleh wae. Anu namina zikir mah da bebas, da tujuanna tetep ka pangeran. Gitu nya. Acan nama ieu mah lain ka pangeran zikirna kecuali lain ka pangeran. Eta teu meunang ngiluan zikirna. Gitu nya. Apa? Aya ibu-ibu na, eta orang tua santri, gitu ya. Nya malam setiap malam Senin gitu. Mohon pada Isa, mangga gitu nya, eta hadiran. Nyanak cai masing-masing odok sa aqua, odok sa teko, odok sa galon gitu, sa bios, gitu kan. Bilih ngagaduhan penyawat anu masing-masing gitu nya. Entah itu penyawat naon wae. Tadi dia isana di dia ke tata carana aya salat hajat di dieu nya Bu nya. Ke salat hajat ke dipimpin ku abi beda salat hajat di kawitan dikir. Paling beres ge 7:30 tos beres lah. 7:30 paling wengi jeung jam 8 tos beres. Nya usahakeun ajak gitu nya zikir malam Senin. Ke lamun tos siap sadayana di dieu kakara abdi ngawartosan ka guru tos siap jamaah nu di dieu anjeunna bakal lengkap ka dieu. Tangke Maulid Akbar engke aya ijazah khusus deui. Aya ijazah anu pertama anu tak acan nikah bilih hayang nikah gitu nya. Entah itu anu janda ke, entah itu namina putra urang pikeun kayuna 30 tahun can nikah cenanya. Hayang nikah cenanya sieun ka resepkeun jodona moal ka resepkeun jodona lamun urang asal apal resepna gitu. Ke aya dijajahkeun ke ku abi pas Maulid Akbar. Tuluy nu kadua
micen sial. Aya jalmi hirup nanti sial wae. Hah, gitu kan bahasa nanti abdi terang bahasa gitu. Mohon. Aya saudara abdi kama nanti keur basa sabulan kapengker anjeunna tabrakan. Ini diserempet ku motor. Setelah seminggu kemudian diserempet deui ku mobil Honda Jazz gitu tabrak lari. Kamari 2 minggu kapengker deui. Anu ngabacok. Masih kene ayeuna ku abdi ditarik, cicing tapi ngaji di abdi. Gitu ya. Kapungkur alun harpong ngan sabab ku orang tua anak gitu nya piwara kerja. Ayeuna nu kitu teh dibacok ku 6 orang. Ieuna hidungna tuh hidungna teu somplak macam gitu. Ayeuna aya di dieu ku abdi ditarik. Sok abdi tirakat di abdi dieu teh, abdi basa diri dan basa puasa. Iceun sial teh da teu nanti paling 40 hari tapi teh tirakatnya 40 hari ibu 40 hari puasa eta barudak nu di abdi nu kapungkur nu aya 3 bulan puasa di abdi gitu turu-turunya puasa disambung gitu mantap barobah da santri nu namina santri teh nya santri teh tatkala ngapalkeun da aya nu jadi pinter tapi anu jadi nyasarkeun gitu nya lamun teu diiringi kuwiridan dah hese ngapalkeun teh karaos abdi. Makana Syekh Hasyim Asy'ari anu pendiri NU puasana 3 tahun eta. 1 tahun muasaan dirina, 1 tahun muasaan anak incuna, 1 tahun muasaan santri-santri. Makana tingali pondok pesantren Teguh Ireng Jombang, sareng organisasina Nahdlatul Ulama nepi ke kaina di berjaya we. Hasil tirakat. Jalmi anu ahli tirakat mah moal susah hirupna seperti ular. Kenapa ular itu diciptakan ku Allah walaupun hirupna ngagoler gitu nya teu ngagaduan sampean tetapi lamun sakali matok eta langsung maot. Munding gajah lamun dipatok ku orai kobra langsung maot. Walaupun kecil eta ular sabab naon ular itu lamun sakali makan lu puasa eta teh. Tara seueur tuang aya orai mah. Makana gigitana teh berbisa. Mantap lamun sariosana ahli puasa itu doa teh mustajab. Sekali ngucap teh langsung dijawab. Gitu nya. Masa kitunya Bu mudah-mudahan bermanfaat. Sekali deui umumkeun abi ngumumkeun setiap malam Senin mangga anu bade hadir khusus ibu-ibu, bapak-bapak, umumna kasadayana we lah para pemuda, para pemudi setiap malam Senin hadir di Masjid Jami Sabilul Huda malam Senin. Engke lamun tos siap entah itu Maulid Akbar ataupun irah wae ke nu ngaijajahkeunna bakal ka dieu. Bada Isya, bada magribna camporet waktuna sakedap teuing gitu nya. Sareng deui bada ijajahkeun ke Maulid Akbar teh nyata beas Bu. Beas dikir beas. Dikir beas teh kumaha? Ieu beas diwiridkeun selama 40 hari berturut-turut ibu nya. Cuma 313 lamun tos beres wiridanana eta beas disimpen dina tempat beas lain dina karung tapi tempat beas khusus gentong atanapi aya kosmos gini nya eta tempat beas eta selama beas eta masih kena aya ibu moal kaseepkeun beas. Hah? Teu beas hungkul. Eta wiridana sadayana gratis. Wiridanana sadayana gratis daya lumayan asal daek kalakonanana. Aya nu praktis teu aya engke ku abi disadiakeun aya nu praktis teu kudu wiridan aya gitu nya. Da sakitu mudah-mudahan bermanfaat wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bos,